janji abdi masihan wayang ka Abah. Ayeuna tinekanan mudah-mudahan ieu wayang ku Abah cing dijantenkeun papaes. Papaes unggul dipais. Dia malah dipais. Maksudnya terjadi pajangan. Mudah-mudahan jadi kenangan kanggo Abah. Ieu teh rahwana, Bah. Toko Harawana, dasa muka. Dasa muka teh beungeutna 10. Alhamdulillah atur nuhun ka Dadan sebagai turia almarhum Abah. Amin. Sunaria. Sim goreng asa kagunturan madu ka naon? Urugan. Ka urugan menyan bodas mapatahan atuh. Ya. Tah. Ulah. Kayak hingga masyaallah. Dibere goreng kieu. Goreng. Udah disebut goreng ya ampun. Ini kan eta teh. Kemaos tapi ieu semua bisa kagantian kunaon deui masyaallah. Penak sareng durian atur nuhun ada dan atur nuhun janten kenangan-kenangan. Saya mangga boleh coba. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah ieu tah tas beri nyai, beri cak beri mah. Alhamdulillah hujan Sunda. Jadilah orang Sunda. Apa Sunda? Bangga jadi orang Sunda. Elemen tersebut seni Sunda, lain orang Sunda. Sunda insyaallah. Sunda. Daya di mana? Pada nonde, cara kesadaran apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Praktek kenana kumaha? Iya, Bah. Ya karena tiga Bah. Kata orang Semua naon. Datos wudu. Tah, ieu nu dua ieu tah. Nu tilu ieu tah kieu. Nah, ieu teh kalau gerakeun ieu tah kitu dulu. Nah, ieu tah pada. Oh, iya coba. Dijajah. Tilu Ya, tara dua tah nyekel eta tah kitu. Ya apa murid cenah. Nah, kadinya. Dan dua eta kamu nyekel awakna. Hese nyebahnya. Hese ulang nganggap sepele karena hiji pagawean. Masya Allah. Wis tenang biasa. Waduh ya. Amal enggak di kamar sorangan. Jadi mah ya. Ya suhu. Hatur nuhun. Pangapunten. Lain antara si orang. Nuhun. Ini satu kita lilating sakit. Cang teu berat. Oh, berat, Pak. Kata Abang tong jadi dalang. Ya apa jadi dalang abi digawe naon. Payu saingan. Abang mah cocok jadi dai, payu kok mau jadi dalang. Jadi ulah jadi dalang. Ulah jadi dai tos, Pak. Atuh kunaon make mere ieu. Syarat mere ieu. Kita alih profesi. Ulah nyeut masalah, ya kan biasa gitu. Beuli hade panitia. Cara meulina kumaha? Hiji datang tepat lah. Mun bisa disorekna urang sedangkan. Panitia jongjong greg-greg. Urang lebih ondang di saya manong kedua ceramah 9 puaskeun jamaah soal kuncina di jamaah puas panitia keangkat so. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu penata acara nukusum kuring di hormat wabil khusus
kersana pun lanceuk Dadan Sunandar Sunaria beserta keluarga besar mugia mantena sing dipanjangkeun yuswan aku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga besar almarhum karena kersana pun bapak pun guru Allahumma yarham Abah Haji Asep Sunandar Sunaria, keluarga besar Abah Sunaria, kum sadayana anak incu minantu sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kersana panitia penyelenggara peringatan Gebiar Tahun Baru Islam sekaligus syukuran hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia nu ke-75. Paguyuban ojek Giri Harja, kepaguyuban ojek Jelekong. Alhamdulillah wasilah sababiah ya pengorbanan. Hakikat izin Allah ya acara bisa terlaksana. Wasilah aya pengorbanan jeung perjuangan. Nu korban ku hartana, ku tanagana, ku pikiranana, bahkan anu teu mikir-mikir. Aya nu teu mikir-mikir. Aya moal aya insyaallah kuring yakin. Buktina di waktosna bisa hadir sadayana. Alhamdulillah berarti mikirkeun. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu sing leuwih berkah rezekina masyarakat khusus para panitia di dieu ekonomi nah usaha sing langkung dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus kersana Kang Bedas, Kang DS sareng Arul anu rada sirik sim kuring seeutik tadi. Waktu aing liwat ka dieu kabeh awewe tara rungkul. Arul nu liwat kieu kasinggung aing eta. Jujur komo nini siga sebel neuleuh aing. Ya dengekeun odah yayah dengekeun. Biaya haya. Eta yayah di mana-mana aya wae. Sok banding-banding awewe mah teh. Arul naik kororyu aing naik ye non maksudna eta ada kadelek aing teh dia kok eta si nunung kieu siga nu geuleuh neuleuh aing teh kapeda Arul mah jangkung aing pendek Arul mancung aing besek Arul bodas aing geuneuk puas terus daripada ditukangeun aing hareupeun ngomong sorangan aing kieu doakeun Kang DS Arul sing dijabah dikabul ku Allah pamaksudana. Amin. Tadi ge moal loba nyarita, moal tapi rek loba gawe. Mending nu kitu pamimpin. Bener tuh. Sing dikabul naon tadi programna 5 tahun ke depan insyaallah sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Oke pun lanceuk di fraksi PKS kersana Kang Us, alhamdulillah tiasa hadir Kang. Mudah-mudahan mantena sing disehatkeun sinjatkeun pemimpin wakil anu amanah amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke ka kersana Kang Ohang alhamdulillah subhanallah mang tahun-tahun teu jadi tahun tuh dambung we nama mung jadi mung da eta ciri khasna beureuna tara nyeuhil mah mari nyeuhil kana naon atuh daun doakeun mudah-mudahan sing buru-buru kasep sing panjangkeun umurna sing disehatkeun zahir batinna sing berkah amin ya Allah ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Keresan sim kuring sareng keluarga 2 mobil kieu dados niat ngajam hayang jarah ka Abah kulepun bojo ngiring alhamdulillah aya nama ngiring wae ibu wengi ka Cianjur ngiring curigaeun beureuna padahal kuring geus jujur sok sanajan loba gosip para kiai mau balik nyararandung kuring jujur ka pun bojo moal neng sing percaya ka ama moal bebeja kan kuat dicakar aing tuh seri bari molototan guys doakeun sing panjang yuswana. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Maka dipayun pangluhung kalbu ka jembaran mana puji nu jadi panghias saat urang pintonkeun kana maha suci. Pujana jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Wireng nitis wancun mustari ninggang mangsa nurugina takdir teu tes dipungkir kadar teu tes disinglar. Jauh-jauh di Jugjug anggang ti Karawang di teang ngeuleut ngeungkeung ngabandalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok naronyok jeung ibu-ibu nu mararontok beda renok tur mereka anrok.
dan kuring pesan-pesan ka awewe nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake calana pondok sehingga deuleu ngagedog segede batok kana turu jedelek lo kana cangkeng ngadadak incok jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Saya kerja marapi, alhamdulillah yakin kuring percaya ka urang jelekong mah geus biasa nutupan aurat. Iya buktina meni rarapi kieu tuh ih hebat. Nyaho aing geus ngaji. Dah biasana mah beurang-beurang ka warung make kutang somplak sabeula. Leuh mun herang geuneuh. Leuh mun mulus hapur parat ka bujur. Bro merangsang najis yang najong. Teu pantes ya dengekeun nining he. Tati dengekeun. Biasakan sing istiqomah nutupan aurat, amin. Ngariung ngumpulung bongkok karonyok di haflah mubarakah teh sanes keur nyuk ilmu pada munggala pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning atuh yang karep dina qalbu kalayan kabeningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina. Saja ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir, mudah-mudahan amal urang masing ditampi ka Allah janten amal ibadah anu saleh. Atuh saleh jeung rahmat salam kaulujengan bagi tetep salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para dzurriyyah-dzurriyyahna, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in atau tabi'in, ka para ulama-ulama salihin khusus nu halal hadir di dieu, para ulama, para kiai, guru-guru urang sadayana doakeun sing diparanjangkeun yuswana. Bu sing semangat aminah sing bedas telat lamun ngadoakeun ulama kiai ustad sing bedas aminah biasakeun tah ngomong gitu sing bedas. Setuju Kang Des? Awas teu nambahan ongkos kae. Sing naon? Ini bedas. Kumaha bedasna ngabacotna kitu bedas. Lamun ngadoakeun para ulama, para kiai, para asatid sing semangat, sing bedas aminah. Doakeun para ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang di dieu sing diparanjangkeun umurna, sing ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah bilik rezekina, tambah-tambah istrina. Teu riweuh. Antara ya dan tidak. Ya amin tidak ngajedog. Naon susah lah itu nini geus calang ngaprek amin teh jadi. Asa kagok neuleuna tina akan amin atuh. Ieu lalaki satuju lalaki. Siga nu sieun ku awewe. Oh pamajikanna nang ngiceupan awas. Lalaki satuju. Ada wawaniana. Kitu kangen hang derweg. Ibu-ibu setuju? Pasti. Dan terakhir ulah wakat ya acara dua makalah hiji gebiar Muharram tahun baru Islam nuka dua syukuran kemerdekaan Republik Indonesia dina tahun ieu berurutan Agustusan heula terus Muharram beda tidur dinten eta kana Muharram dua nana berkaitan kumaha cek Islam Indonesia moal nangtung syariatna lamun teu ditebus ku getih para ulama, para kiai, para habaib, para santri baheula. Lamun aya kalimat Allahu Akbar moal bisa meunang syariatna. Sabab ieu hakikat Allah nu mere anugerah Indonesia kudu merdeka. Mudah kana sejarah, teu bohong, sejarah buktina. Rahmati Allah ya merdeka leres. Naon kaitanana jeung umat Islam? Maaf, sejarah awal saha anu ngarancanakeun mere bendera Indonesia warnana beureum jeung bodas merah putih diapal tapai karena sejarah ternyata anu mere pesan Indonesia kudu ngabogaan bendera merah putih adalah cucuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Al Habib Idrus Salim Al Jufri, lahir di Tarim Yaman, hijrah ke Indonesia, jadi ulama besar di mana? Di Palu, Sulawesi Tengah. Habib Idrus Salim Al Jufri adik kelas ulama besar Indonesia Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Dina hiji waktu Habib Idrus Salim sare nyimpen dipendakan ke Rasulullah, bertemu Rasulullah. Rasul mere pesan Idrus Salim di mana Indonesia merdeka bere bendera kebanggaan Indonesia berem bodas merah putih.
maka pesan itu disampaikan ku Habib Idrus Salim Al-Jubri ke Syekh Hasyim Asy'ari. Lalu Syekh Hasyim Asy'ari memberikan pesan itu di Muhtamar NU 1937 disampaikan ke Bung Karno, maka ku Bung Karno diterima merah putih menjadi bendera Indonesia. Indonesia tidak bisa dijauhkan jeung umat Islam, Indonesia tidak bisa dijauhkan jeung ulama. Leres ayeuna saha deui nu ngarancang lambang negara Indonesia dengan burung Garuda, manuk Garuda? Ternyata cucunya Rasulullah SAW. Siapa? Sultan Abdul Hamid Al-Qadri ngarancang lambang negara Indonesia ku manuk Garuda jeung Pancasila nu 5 didasari ku ayat-ayat Al-Quran. Ternyata ulama. Milih tanggal 17 kudu ngamerdekakeun bangsa Indonesia, memproklamasikan. Bung Karno soan silaturahmi kasaha ka ulama besar di Kuitang, Al Habib Ali Al Habsyi Kuitang. Maka Habib Ali Al Habsyi mere pesan di mana rek diproklamasikan, pilih tanggal 17. Diterima ku Bung Karno. Saminggu rek proklamasi, Bung Karno bingung saha pasukan pengibar bendera. Maka memberikan usulan kasaha Hak Mutahar. Pada waktu itu menurut sejarah Hak Mutahar karak pangkatna sersan tentara. Bung Mutahar kumanya persiapan proklamasi sanu ngibarkan bendera, cek Hak Mutahar kaula nyieun pasukan pengibar bendera. Maka Hak Mutahar nyieun pasukan pengibar bendera nu disebut Paskibra, nepi ka ayeuna dipake eta Paskibra. Siapa itu Hak Mutahar? Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al Mutahhar. Habib ulama nu nyieun Paskibra. Jang beres semangat proklamasi, maka Hak Mutahar menciptakan sebuah lagu 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka. Ini tong miluan lulus kainnya. Kema lulus limaan deh. Salah milih backing vokal lainnya. Saha nu nyiptakeun 17 Agustus lagu kemerdekaan? Hak Mutahar. Nama lengkap Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al Mutahhar. Turunan Rasulullah. Wafat ketika pangkatna mayor. Hak Mutahar. 7 bulan can proklamasi, bulan Januari Hak Mutahar nyieun deui lagu syukuran karena kemerdekaan. Proklamasi nancan tapi lagu syukuran kemerdekaan geus diciptakeun ku Habib Husain Al Mutahhar dengan judul lagu Himne Syukur. Subhanallah. Makanya Islam itu bisa dijauhkan jeung Indonesia. Cek sejarah kuring sok ngobrol jeung Aki nu milu perang baheula. Ki kumaha umat Islam baheula, wah lamun eueuh santri moal ragrag eta kapal. Kapal nyerang ka Sukabumi, ka Bogor, ka Bandung. Ditembakan ku tentara Indonesia. Ragragna mah ku santri di Bandring. Cicing aing serius ya ngomong cicing. Cicing dadan cicing. Terang santri ti kobong bijil mau bandring. Bismillah ya Allahu Akbar. Kapal rag-rag da pilotna molor eta. Tapi alus kene santri bisa milihan kapal anu pilotna molor. Oh eta jago kene santri. Iya hebat umat Islam, alhamdulillah. Makanya Indonesia tidak bisa dijauhkan jeung umat Islam. Ayeuna dikaitkan jeung hijrah Muharram, ya jelas berkaitan. Sabab nyebarna Islam mulai nyebar ke seluruh dunia wasilah tina hijrahna Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ia jang jawaban cenah anu ngomong nu anti Islam hijrahna Nabi ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, sieun ku Abu Lahab, sieun ku kafir Quraisy Mekah. Maaf, Nabi Muhammad bukan tipe orang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru Nabi Muhammad paling tegas, paling keras. Asyidda'u 'alal kuffar wa
waktu perang Rasul selalu paling depan, panglima perang, jenderal sejati Rasulullah. Puluhan kali perang, gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu depan. Beda jeung jenderal zaman ayeuna, jenderal di Indonesia, di Amerika waktu perang kopral kita ribut perang, jenderal di hotel jeung jablay. Di Amerika, di Indonesia itu gitu. Oh, wah nu ngaku kelepasan aja. Inilah hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo kunaon atuh Rasul make pindah hijrah di Mekah ke Madinah? Maaf, strategi nu diatur ku Allah bikin nyebar luaskan Islam supaya ulah muriling di Mekah hungkul, tapi nyebar ke di luar Mekah, Madinah dulu. Setelah dipimpin ke Rasulullah, Madinah menjadi kota yang hebat, baik politik, keamanan, situasi negara hebat, terkenal. Perdagangan Madinah maju, maka di luar negeri mulai dararatang ke Madinah ngadon dagang, termasuk ayah pedagang Cina sampai ke Madinah ngobrol jeung sahabat Rasulullah, tukar pengalaman, tukar pikiran, tukar keadaan. Oh, di negara kalau mah di Cina ayeuna geus aya jelema bisa nyieun kertas kakuping ku sahabat Rasul nyumpingan Rasulullah. Rasul aya naon sahabat? Tadi aya pedagang Cina Gusti teras nyarioskeun cenah di Cina geus aya jelema bisa nyieun kertas. Kontan Rasulullah manggil sahabat Abi Waqqas, datang ka dieu duaan bade naon Gusti? Diutus ku kaula anjeun berangkat ka negeri Cina bade naon? Belajar carana kumaha nyieun kertas. Asalna eta dua sahabat Rasul berangkat ke Cina. Sok sanajan aya nu ngadoibkeun ieu hadis, maudhu cenah ieu hadis, utubul ilma walau bisin, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Tapi aya sejarah. Maka dua sahabat ini berangkat sok sanajan jauh Mekah, Madinah, Cina, tapi lewat darat bisa. Akhirnya dua sahabat itu nyampailah ke kota Guangzhou, Cina. Di Guangzhou, Cina. Ternyata lain belajar ilmu kertas, dakwah menyampaikan Islam. Makanya sampai sekarang Guangzhou menjadi kota yang mayoritas umat Islam dan mampu melahirkan para pejuang-pejuang Islam yang menyebarkan Islam ke seluruh dunia sampai ke Indonesia. Dugi ke Semarang, pejuang Cina nyebarkan Islam, bahkan pangkatna adalah Laksamana. Siapa? Laksamana Cheng Hu. Di Semarang tinggalin parahuna ge di Semarang. Masjidna tinggalin, musolana guha tiap tila salatna nganana geus dikuringan ku pihara, dikuasai ku Buddha. Padahal eta kenang-kenangan ti Panglima Cheng Hu. Panglima Cheng Hu adalah seorang panglima Cina yang ikut menyebarkan Islam ke Indonesia. Jadi hiji riwayat cenah dikawal ku salah seorang pemuda yang ahli bela diri dan masuk Islam lebih awal di Guangzhou, Cina. Siapa namanya? Namanya adalah Ridwan Faisal Hung. Jago bela diri, jago kungfu, ngan direbut eta carita ke orang-orang komunis Cina, dijadikan film, manehna nu beunghar ngajualan film eta naon? Wan Pai Hung. Taung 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 taung. Siapa Wan Pai Hung? Ridwan Faisal Hung yang diambil dari sejarah Islam. Dicokot keuntungan ekonomi aku manehanana para sutradara Cina. Nama Arul tadi sutradarana. Iya, Ridwan Faisal Hung. Pemeran utama si Ohang. Itu mah bodas, itu mah geneuk. Jawab Cina geus lila di Bandung. Jadi geneuk. Itulah sejarah. Orang kudu apal sejarah Islam di mana-mana. Nah, jadi Rasul hijrah di Mekah ke Madinah, lain sieun ku Abu Jahal, lain sieun ku Abu Lahab, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun nyebar luaskeun Islam. Memang dikait-kaitkeun jeung hiji ayat ketika sebelum hijrah Rasul aya ancaman ti Quraisy Mekah. Wa id yamkuru bikal ladina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk.
wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Quraisy Mekah nyeun strategi tipu daya ka Nabi Muhammad, hayang ngeureunnan dakwah Nabi Muhammad. Abu Jahal ngumpulkeun tokoh-tokoh inohong-inohong bojong Mekah, lain bojong rangkong, bojong Mekah, dikumpulkan di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwah. Usul eta si tokoh-tokoh aya naon ieu kaula dikumpulkeun, kaula menta usulan tiara ranjeun kumacarana ngeureunnan dakwah Muhammad. Anu usul kaula kumaha asupkeun Muhammad ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan di penjara. Cek Abu Jahal kahar ti ieu usulan ieu. Ketika rek ditarima di tengah-tengah aya nu protes, teu satuju. Naon sababna? Pikir para ranjeun. Lamun hayang ngeureunnan dakwah Muhammad ku cara bieu moal hasil kumaha? Asupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, kege lapar, maot kalaparan. Maaf, aranjeun kabeh nyararaho nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar sabab tukang puasa. Cek masyarakat, oh bener oge ya, moal berhasil sabab tukang puasa. Tolak, sade kaula kumaha? Tewak Muhammad ka imahna, talikeun tonggong kuda-kudana bawa ke hutan, tinggalkeun engke ge maot di dahar satu hewan. Bener cek Abu Jahal, bener ya jitu ya. Ketika rek diterima eta nu tadi protes deui, teu satuju. Cek Abu Jahal ya jelema ieu deui wae, tapi kaharti. Nah teu setuju kunaon? Pikir ku araranjeun. Lamun Muhammad ditalian na tonggong kuda bawa ka leuweung terus ditinggal dengan harapan di dahar satu hewan. Maaf, leuheung lamun ditinggalkeun kurang di leuweung aya satu hewan nu kadinya datang. Kumaha lamun kabeneran urang geus baralik ka imah aya jelema liwat ka leuweung panggih jeung Muhammad ditulungan salamet, maaf bisa malik nyerang ka urang. Cik Abu Jahal bener deui oge. Aya geus kumaha atuh kumaha atuh boga teu usul. Kieu bae kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang sayembarakeun. Sing sanu mampu ngabunuh Muhammad peuting ieu hadiahna 100 ekor unta. Hasil moal daekeun barudak daekeun. Naon sababna? Barudak moal mikirkeun saha nu rek dibunuh, tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Ternyata berhasil. Pemuda Dararatang daftar menjadi pembunuh bayaran. Malamna datang ngepung bumi Rasulullah. Bari alit sederhana dilebet bumi duaan. Rasul sareng Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Habibnya teraniaya, Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat Jibril, idhab ila Muhammad. Jibril, samperkeun Rasul kaula. Datang Jibril, aya naon Jibril? Saur Rasulullah aya parentah naon? Gusti, ayeuna urang kaluar peuting ieu. Pemuda Quraisy Mekah nyaranak pedang arek ngabunuh salira. Cek Rasul kaula jeung Ali, ajakan tong Ali, ulah tinggalkeun dae. Seolah-olah Sayyidina Ali diparapkeun eta di dieu. Cek Rasul kayak kaula nyarios ka Ali. Cek Ali aya naon Gusti? Jibril datang ka kaula ngabimbing kaula keluar. Aya naon kitu? Pemuda Quraisy Mekah marawa pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal dibawa, moal diajakan. Siap anjeun nungguan sorangan di dia Ali? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, silakan selamatkan dirimu. Aku khawatir kalau seandainya kau celaka malam ini, siapa yang melanjutkan perjuangan Islam? Tapi jangan khawatirkan aku Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah, nanti akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membela agamamu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali, makanya dipuji ke Rasulullah, la fata illa aliyya wala saifa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Cek Rasul bangga kaula Ali. Asup ka kamar kaula, eusian tempat sare kaula, ieu sorban kaula nu hejo pake selimut ku anjeun. Ali masuk kamar. Rasul ke tengah rumah deui. Saur Jibril, tos beres pesan ka Ali Gusti, parantos Jibril. Aya teh keluar urang buka pantok, ke heula Gusti. Nyana heula taneuh sakeupelan panangan. Di mana? Lantai rumah Rasulullah bukan marmer, bukan keramik, tapi taneuh ngebul. Perintah yang beunghar. Malaikat Jibril nawarkan ke Rasulullah Uhud dijadikan emas bikin ka beungharanana. Rasul nolak. Cuma cek Rasul, lamun kaulah Jibril milih dunia, maaf milih harta, khawatir ka umat kaulah di akhir zaman nu dipikirkeunana dunia harta bakal poho ka Allah. Sakitu teh Rasul milih Allah, milih akhirat, tetep loba umatna nu katungkul ku dunia poho akhir. Poho akhir subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya
Ayeuna qasidah aya naon judulna tong hese dengan judul eta qasidah judulna bebeakan tuh dilaksanakeun pisan. Baheula malin qasidah lain naon baheula kuring keur leutik sok lalajo nu maenna teh ibu-ibu ning alat tanggelede naon baheula tagoni kitimpling genjering kuring keur leutik sok lalajo ai pukulan jadul eueuh variasi baheula mah pak brung brung pak brung pak brung brung pak brung kitu ti mimiti nepi ka anggeus nu nyanyina teh saebah nu kecerekna cai itu dikabareun kokonna dak kecerekna beusi eta teh kabelaan cucur kue ali papais ai lagu teh jauh ti yadana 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 dan pak jika muncrat-muncrat teh saebah baheula aing sok lalajo beres yadana hamawi lagu nanti geuning hamawi ya mis nah kadedengekeun keneh eta aya lagu qasidah baheula sok diheureuh-heureuy ku barudak ya kadal haram cenah atuh goblok kadal mah haram komo deui orai kadut anak kebawa imah jual pamajikan serahkeun si tolol bebeakan baheula pak brung brung pak brung abdi rombongan qasidah ti giri harja pak brung pak brung baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone eta nini goblok nyawa Rolling Stone leungit genjring tagoni datang rebana qasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik tak tung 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 ting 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 tung ting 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 tung tak tung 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 ting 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 tung tak tung tung tak tung tung ting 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 tung ting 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 tung ting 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 tak tung ting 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 tung tak tung tung tak tung tung nya semut aing mah macam-macam. Geus teh guru emprang camplang malah kadengan. Tilu poe aing latihan eta. Eta muncrat-muncrat aing nakol ya. Leungit rebana qasidah datang cerawis. Hah? Oh, mak geuning geus kolot jadi mama rawis. Oh, alat leutik baru leuh dari santri latihan di imam bisa daek-daek nakol kadenge ka mana-mana. Eueuh opak. Eueuh opak. Kadengena. Eueuh opak ai gemblong, eueuh opak. Empingan cucur kadengana. Heeh, meureunnan barudak santri lamun kuring balik tengah peuting ceramah di mana-mana sok muka bagasi mobil, sok aya berkat kardus tilu siki ti panitia biasana. Dus nu katilu kejo, aya berkat teh bakakak, aya keur kieu eta bakakak. Aya bakakak geus dicolok sok kieu. Bakakak lain bakeko, bakakak. Subhanallah. Tah sok itu biasana santri. Makana eta mah geus jadi kebiasaan kuring mah mun balik di mana-mana sok atuh lamun teu babawaan. Dan geus biasa, pan aya keteranganana tarkul adat adawah, ninggalkeun adat kebiasaan sok rocet. Pernah kuring lengoh balik ceramah. Datang ka imah, pamajikan jadi curiga. Geus jalan-jalan anya. Jalan-jalan, ceramah neng ceramah. Kuring teu mau berkat panitiana pohoen. Kurang kumaha aing ngajelaskeun. Geus main capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, maka ti harita jadi peringatan. Oh, pikir daripada aing ceramah capek balik ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia demi kardus. Terima kasih atas dukungannya, terima kasih. Panitia bingung, cek panitia, geus, cenah geus. Heuh bae geus, dengan kudu tarapti ngasupkeun anak. Pernah aing trauma kejadian. Berkat aing ku panitia diasupkeun kana mobil lurah. Da ngarendeng mobil aing. Panitia teh nyaho. Aing nu ngaji ceramah balik lengoh lurah sambutan mau berkat.
ulah nelpon aing geus di tol. Haji di mana? Di tol. Non Kang, Haji menang berkat. Tempok aing ka tukang eueuh. Kunaon di tukang? Curiga abdi naon nu mobil abdi berkat. Terus nya dina kardusna teh aya tulisan mubalik nu aing lurah. Balikan goblok. Aing balikeun kumaha Kang Haji geus di tol. Antarkan basi hakan ku sia. Teresep aing ka panitia nu sok molor teh. Gara-gara molor pan berkat aing pahili. Lengo aing balik. Sok ibu-ibu masare teu naon, penting panitia ulah sare. Trauma aing. Trauma 2 jam. Turun panitia keringung her. Kang, tugas beres jauh balik si macet jalan. Nuhun Kang Haji nuhun molor di ko. Aing nungguan kumaha era. Lempangnya karena mobil lain karena jendela dulu. Wih, nu molor teh. Buka pantau, gua bro, ngajeng, hampur, nges. Atuh kuti berarti molor 2 poe karak hudang sia teh. Panitia dibius tuh kan. Hapunten abdi kabablasan geus tong sakali-kali deui trauma aing tak kitu sok ibu sareheug adadan ulah kemana aing minta tanggung jawab geus menang aing hujan alhamdulillah dibere rahwana aing gitu cepotna teh dibikeun sieun karebut tadi ngobrol urang patukeun yeuh cek adadan naon kieu jadi dalang kuring jadi mubalik cek kuring bisa wae sih kan bangkrut aing bangkrut mah atuh teu bang nyepeng wayang nih gini berat aing cangkeun mun nyekel mik aing mah hampang domo sajam 10 juta menang nyekel mik biasana panitia ruas cek adadan ya bagus dirapet di bang kertas soekeun kana karese jadi aing mah bawa bohong ada geus teu loba pikiran tenang bisa silaturahmi nyambung jeung duriah abah geus alhamdulillah bunga alhamdulillah balas dendam kamari adadan ka Cikampek alhamdulillah enak kuring ka dieu disukan Kang DS ka Cikampek lain ting ka mana eta mah kumaha arul we jeung Kang DS insyaallah dibantu doa yang keberkahan masyarakat Kabupaten Bandung ya supaya berkah sadayana amin ya Allah ya Rabbal taswih deui Sayyidina Al-Bad Sayyidina Ali ka kamar teras Rasulullah dipiwarang nyandak taneuh sakepulan panangan Rasulullah Jibril kumaha ieu taneuh aoskeun surah Yasin maka Rasulullah ngaoskeun surah Yasin bari nyepeng eta taneuh ngebul Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal awqani fahum muqmahun waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun sampai kalimat la yubsirun saur malaikat Jibril stop alungkeun eta taneuh keluar dialungkeun lewat erang-erang jendela lobang angin dialungkeun ke Rasulullah ngadadak angin datang mawa eta taneuh pemuda Quraisy Mekah nu di luar sadayana keuna ngadadak kasirep sing galoler bahkan anu ngadadak jara di patung Saur Jibril Gusti tos aman mangka buka panto dibuka panto ai brai di luar anu keur nangtung pemuda nyekal pedang saur Rasul Jibril patung Gusti jelema tos jadi patung panonna malotot teu ningalieun ai rek kahanap sing galoler saur Jibril geuning seueur nya pan ieu nu dibayar ku Abu Jahal teh bade ngabunuh salira Jibril aya naon Gusti cageurkeun heula karunya subhanallah ia disebut pemimpin besar punya akhlak mulia teu aya rasa dendam saeutik
jelema rek dolim rek kabunuh teu bala kaya Rasul mah karunya lamun sasep bubarok moal kitu jelema rek dolim ngadadak leuleus kawalat ya rek ngadek geus copot bedogna begelin ari aing aya cokel irungna ku dendam Rasul daya jadi pasti penyakit dendam teh aya di tong kabatur kadulur sorangan sok aya dendam urang bener tatangga koret-koretan deh salaki menggetar rambutan jangan mana kan tatangga bere da ku urang kadahar kabeh ge moal tatangga nu mana eta nu tukang imah deket urang Kang Eling naon akang teu mikir justru aing barang bere ge mikir ye si eta ari bogana naon tara ingeteun ka urang ai urang boga kudu mere ke heula sorry aya teu kitu awewe video mimiti astagfirullah teu nyangka palingan di Cikampek loba nu kitu ti dieu pusat dendaman sih akur jadikeun urang jelekong boga moto dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup gitu bener tuh dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing akur barang bere berbagi kebahagiaan nikmat hidup seberna leres teh memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut sok tina sejarah riwayat Rasulullah hiji pulungan akhlak mulia Rasul tidak pendendam daya rasa dan daya nu jadikan mulia akhlak Rasulullah SAW teh dendam makanya eta dendam teh penyakit hati hati-hati doa unggal poe dibaca wae kunaon hese diijabah cek Imam Ghazali syarat hayang dijabah doa lain bersih pakaian wungkul lain bersih badan wungkul lain bersih tempat ngadoa wungkul tapi utamana hate kudu bersih tina runtah aya penyakit nu halangan doa urang teu diijabah innallaha la yuqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin Allah moal narima doa hiji jelema sok sanajan ngucurkeun cai mata getih moal diijabah doana lamun hatena aya sampah aya penyakit naon penyakit hate Asep nu bisa ngaruksak doa teu diijabah AIDS AIDS jeung dokter kesehatan AIDS adalah penyakit kelamin yang mematikan jeung Asep Mubarok AIDS penyakit hate nu bisa ngaruksak doa ngaruksak ibadah teu ditarima bejakeun Asep rek dipicieun ayeuna hasil Muharram rek hijrah ek bebersih hate naon eta runtah teh AIDS ana angkuh naon sombong angkuh bisa we jelema bijil angkuhna tina ilmu bener asa aing pangnyahoana ka batur nganggap enteng di papatan kusanapeun sok tara daek narima lah sabade kembar budak kamari sore nyaho naon punten wa sadar masing-masing punya kekurangan leres sok sanajan bijil ti sahana pan bener mah tarima leres nepi maka Mekah eta angkut teh eueuh leungit di dieu asa pangpinterna sok nasib umroh haji ka Mekah naon rek sombongkeun ilmu kurang ternyata lebih banyak ulama-ulama masyhur di Mekah leres ulah sombong ulah angkuh bijil tina jabatan jadi asa aing pangluhurna jabatan teu wau jeung rakyat teu dihadap punten kalancek-lancek sim kuring dirapicieun eta sifat insyaallah bahwa masyarakat Kabupaten Bandung menjadi orang-orang yang tawadhu amin sabab mimitian dicontohan ku pemimpin mampu menjadi suri tauladan tawadu rendah diri henteu sombong ku jabatan aya di luhur sabab nu nganterkeun rakyat nu dihandap makana ketika cicing di luhur si inget ka nu dihandap sabab nu dihandap mah ngap non maksudna lilis itu geraknya nyahuanan bapak keur cicing di luhur si inget ka nu dihan sabab nu dihandap mah udah jawab nanti engap wae dah macan pernah engap udah di luhur ya di luhur bu ker cicing di luhur sing inget kanu dihan sabab nu dihandap mah geus lah kadinya lumpat engap si Asep ngeres pikiran lain ngeres pikirkan ieu mah bari ngabekelan lancek sim kuring di mana naik insyaallah jadi pemimpin yang tawadhu rendah diri handap asor sabab kan sementara di luhur dina hiji waktu bakal turun di kahanap jadi rakyat deui leres makana kecil di luhur teh singit kanu dihan
sok dihandap mah eungap kunaon sok kira pikirkeun giliran ekonomi acak-acakan BBM nararaek harga nararaek nu di luhur mah teu ngarasa eungap tapi nu dihandap urang nu jadi rakyat ngarasakeun eta bekal ieu mah jang lanceuk urang mah dihandap ngarasa eungap. Makanya insya Allah cara-cara kotor tidak dipakai oleh kakak saya ini insya Allah. Cara-cara yang bersih, cara yang kotor kumaha emeh naik lu dipakai politik nempok kana leutik tapi geus nyongcol lu harus dipakai politik nipu kana leutik. Bener teu? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, anu seubeuh-seubeuh. Begitu bantuan aing. Jawa Barat, Jawa Timur, nu malarat tetap malarat, lobana di luhur mungkin makmur, benar? Listrik, neon tai kuda di kadutan. Ece ngarti? Sarua? Mana welos mah? Listrik, neon tai kuda di kadutan. Rakyat letik kelaparan teh naon-naon, penting bapak, penting ibu di laluhur ngagerendutan. Begitu kabeh ya kritik obrolan boleh, kritik membangun boleh. Yang dilarang kritik obrolan, ngeritik tapi ngarusak. Terus deh, asa bisa bahasa Inggris ngapalkeun tadi aing teh. Jika ngesang-ngesang ngapalkeun kitu. Bo, doakeun sing amanah ya. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Ulah sombong ku jabatan buktina dibawa umroh mah ke Mekah haji ke Mekah mana jabatan nu disombongkeun ku urang jenderal bintang 4 maaf keur toap masa taranjang jenderal. Dua helai kain putih ihram atas bawah maaf jenderal umroh pas tawaf sataranjang make ihram bungkul dikawal ku kapten mayor pengawalna sarua mil umroh pasedek-sedek ngurilingan Ka'bah kalayak eta cokor jenderal ku mayor cek nguak coba lamun di luar tawaf geus bebek belur eta pengawalna ku sabab keur tawaf cek mayor puas ada dendam eta mayor sok dititah wae lain maaf puas ya Allah bintang arareuweung naon we sombongkeun leres ya Allah ya Rabbana sombong bijil deui tina harta jadi asa impang mampuna teu wauh jeung tatangan nu sangsara sieun katempelan miskin. Sadar mal jadi jelema mampu lamun eueuh doa na fakir miskin karena gua apaan sahiji geus mungnahnya eta tangga ngaliwat kacana ditutupan kabeh sieun tatangga mari lunai padahal tatangga ge nyahun eta mobil 5 tahunan atuh kadenge tina mengkolna tak rem ning ngajerit iridit bikin goblok can lunas ya sombong sok sombong ku harta nasib umroh haji ke Mekah ke Madinah harta urang daya naonan dibandingkan jeung orang Mekah Madinah di urang harga Camry nu 700 juta 800 juta Camry nu anyar bisa mahal bahkan ratusan juta ternyata eta Camry nu ratusan juta di Mekah di Madinah jadi taksi hargaan jarang di urang nu make Prado Toyota Prado mewah keur umroh Februari kamari memeh neng corona bijil nongkrong hareupeun hotel reg Prado hareupeun meuni ketap mun dibawa ceramah nambah aing wibawa panitia mungkin mikir aing turunna Prado mah turun supirna Arab Saudi kasep Masya Allah gamis igel sorban katukangan Prado dibuka panto tukangna buru dul teh me ai si goblok dipake ngangkut me tala ini nafsu engleuna jelema eta tah mikeun ka aing paketkeun yang ngaji pake ngangkut me jang kurdo ulah naonan harta ulang kasep maaf rek disombongkeun rumah sapang kasepna mung gaul jeung tatangga maaf nepi ka Mekah eueuh kakasepan urang kamari aing keur umroh teu pede aing leumpang ke hotel menuju haram
lempang hareupeun Saudi jangkung eng peneh lah dia Mesir manjung eng pesek di Libanon Turki barodak eng geuneuh mundur we ka tukang sok ganteng di hari sia eng sorangan di tukang beri kieu disyukuri ya Allah nuhun abdi tiasa ka dieu deui nuhun Gusti ieu nikmat aya hingga eng geus disyukuri mah diubaran hate ku Allah buru-duul di tukang jamaah Afrika negro aing ngahiji di dinya jadi aing nu meunang yes semangat aing lempang di dinya itu dihibur hate alhamdulillah gelis disombongkeun neng sorry asa panggelisna di dieu maaf nepi ka Mekah jadi goreng nepos Saudi jara rangkung Masya Allah komo Libanon bodas rasan mun nginum kadeuleu cai nang ngocor ka dieu aing kamari ge teu eureun-eureun bujur aing di Ciwitan di pamajikan di hotel Kaharon pamajikan cotot nyeri mata molotong atuh lamun apeureum nu geulis katabrak apa kau rela aku menabrak yang cantik pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah yang disarwakeun jeung bujur onta cenah eta cemburu pamajikan teh tandana cinta eta teh batarek teh cinta kumaha geus tetorna peuting gede wae itu zaman ke Khalifah Umar bin Khattab sok aya surat di negara-negara lain tapi can pernah diwalesan sabab era naon era teu boga titi mangsa teu boga identitas teu boga identitas tahun sedangkan di ditu mah pan aya nu naon teh make tahun bener tahun Kipti miladi Masehi wis ohang hebat sejarah kan cek oge cek saha eta cek maneh astagfirullah kena kursi jalan dia terus kemana nyapa neta hari tete terus nyambatak diusulkeun kumaha ku Sayyidina Ali teh kumaha tuh lamun urang yeun kitu Islam non tahun urang tahun Islam cenah kumaha tuh kumpulkeun eta siang aduh aing reuas lila yang kesal dengan atuh ayo bener tuh jadi kumpulkeun para sahabat dikumpul aya nu ngusulkeun kumaha cenah lamun miladna Kanjeng Nabi dihitungna tina maulid terus ditarima henteu terus kumaha cenah mun wafatna tina wafat dihitungna teu ditarima terus akhir nama tanu nu ieu nama Kanjeng Ali deui Sayyidina Ali deui ngusulkeun make kumaha lamun ti taun hijrah we cenah dimulai hijrah tapi diterima alhamdulillah diterima eta sepakat tah eta sejarahna ibu sepintas gitu. Jadi mulai perhitungan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab usulan Sayyidina Ali ketika Umar bin Khattab sok nampi serat di negara-negara tetangga nu hayang berhubungan bilateral dengan Umar bin Khattab cara ngabalesan sabab isin can boga identitas tahun negara nu sajian dina surat-suratna nganggo identitas tahun negara masing-masing tahun Kipti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung maka Ali bin Abi Thalib nu usul urang ge kedah gaduh tahun atuh dimusyawarahkeun jeung para sahabat anu usul tos etang we tina maulid Nabi teu ditarima usul deui tos tina wafatna Nabi hitungna teu dinya teu ditarima usul deui tos tina Isra Mi'rajna Nabi teu ditarima akhirna nu ditarima teh tina hijrah Nabi anu diusulkan ku Sayyidina Ali karamallahu wajhah akhirnya diterima ngan sahabat nanya nah Ali make kudu tina hijrah engke sampikeun hang dengekeun ya jadi pertanyaan tah eta kitu eta lain jadi pertanyaan eta nu norolang ayo wing kunaon bagi asukeun ka dieu ari nyaho mah teh heula pan aya doa-doa penting anu ku ohang kudu diajarkeun ka barudak sok ayo nyanyi bener teu cicing heula
bisi poho tuh yang poho tapi ke mana tadi teh tak eta kitu kan tadi nya poho tapi ke mana yang tadi oh eta diusulkeun jadi tarima jadi tarima terus nanya tah sahabat teh nah make nyokotina hijrah nya Sayyidina Ali sabab gerbang pertama penyebaran Islam ke seluruh dunia adalah dari hijrah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya jangan bantah sebagian umat Islam sebagian orang-orang yang anti kepada Nabi Muhammad, anti kepada umat Islam bahwa Nabi teh seorang penakut karena takut oleh Abu Jahal. Maaf, Nabi Muhammad desieun ku musuh-musuh Allah justru paling berani Rasulullah ketika menghadapi musuh Allah. Jadi hijrah na Rasul sabab awal gerbang penyebaran Islam nepilah ka urang ka jelekong hijrahna aya hikmahna tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Bu Pak ohang geus bisa ngaji ayeuna mah alhamdulillah da tiba heula diajar alhamdulillah bahkan doa memeh dahar teh Allahumma barik lana terus fima rojaktana wa qina adzaban terus doa sanggeus dahar alhamdulillahilladzi atamana wa saqana wa jalana minal muslimin itu ya gitu ngajar TK mengeunah taman kadaluarsa taman terus doa rek asup ka WC apal keneh Allahumma inni a'udzubika minal busi wal khobasi alhamdulillah doa keluar TWC alhamdulillahilladzi adhaba anil adza wa afani eta da keluar di WC doanya dot WC tong mewek biasa mah mewek sih kan kabayang lamun asa teu kudu didoaan nyedot WC mah jeung sadar nyedot WC banyak kudu ku aing disuruput ih gila aing jadi kabayangkeun geuleuh dah aing lah geus eta mah doanya dot speed jadi lapar itu karena lapar enggak tak sama orang calik dehnya calik deh bereskeun heula ieu tah gitu Ibu alhamdulillah pangohang geus jadi santri ayeuna mah paling rajin ngaos Bu alhamdulillah doakeun sing soleh sing loba jobna nya yang bakal ibadah insyaallah 2002 hiji 2022 insyaallah pertengahan rek umroh bareng sareng Haji Asep Mubarok insyaallah yang ada naik milu teh naik milu ceneng panayagan kabeh dibawa tuh amin tanggung jawab bisa kunae Kang Des ieu yes dah hijrah Rasulullah SAW jadi pacuan pencetusan tahun Islam tak iya nu kudu diremekeun kurang ke syiar tahun Islam punten Ibu Pak lain orang teu menghargai tahun nasional lain karena kadang-kadang sok teu adil umat Islam nasorangan aneh sok teu apal kana tahun nasorangan leres teh karena tahun Islam nasorangan aya tahun sabaraha Islam tuh kan ngahuleung lolobana 1442 Hijriyah ulah karena tahunna bulanna bae bulanna umat Islam loba teh ararapal tong anakna indung bapak teh nyahoeun bulan Islam nu ka hiji naon itu tengah ulang itu seeti hiji Muharram 2 Safar 3 Rabiul Awal kunaon datang ke jelekong jadi mulut ngaran hijriyahna Rabiul Awal beres Rabiul Awal beres Rabiul Akhir asa nyebut Rajab cabok 2 bulan diliwat beres Jumadil beres Rabiul Akhir Jumadil beres Jumadil Awal beres Jumadil Akhir Rajab beres Rajab Sya'ban ngaran hijriyah na Sya'ban sok ruwah bawa ke Mekah ngahuleung orang Arab ngadenge ruwah mah ruwah Sya'ban
can pernah Nabi ngajarkeun doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawaha tadi beres Syaban Ramadan beres Ramadan Syawal beres Syawal Dzulqa'dah hafid kalender Jawa kalender Hijriyah nah Dzulqa'dah sok hafid bawa ke Mekah ngahuleng orang Arab ngadenge hafid mah huwa hafid dijawab ke orang Giri Harja hafid istaha kejepit Dzulqa'dah itu bulan ke-11 bulan ke-12 Zulhijjah cik atau balik Muharraman teh wow-wowkeun bulan Islam ke anak kurang cenah bangga jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri punya tahun sendiri. Iya mah tahun batur dirame-rame kadang-kadang silakan tapi tolong coba spesialkeun tahun agama orang sorangan. Desember kedeng di ka Januari kira Masya Allah Monas panggung lagi gede tahun baru Masehi tiap tahun bener eta berecet tetangga aing sa mobil becek ka mana Monas ji naon tahun baruan ji marawat tarompet nih yang teu melak mati corona nepi ka Monas pada gitu Masya Allah musik ti isu kene lohor bari panas-panasan ini kan ini diskikiwan tambah ku Ancol wih panggung tahun baru ngebor dar adan di Istiqlal maghrib Allahu Akbar Allahu Akbar Monas ya Allah menjelang jam 12 mari lu ngitung 10 detik mundur 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 wah maksiat mabok aya teler bualata dar isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta gubernur ngahuleng ini kiriman dari Bogor coba pun orang Bogor kabeh ngajarawab sorry aing teu ngirim cai maaf datang mah bencana geuning teu pilih-pilih kabeh kabage datang lamun deelingan ku kiai nurut ya mah deelingan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha datang mah bencana kabeh rugi can pernah aya bencana musyawarah banjir bandang musyawarah can pernah tsunami musyawarah can pernah sugan cek tsunami belok imah kiai liwat teu bisa imah kiai beak kiai nama salamet naik tangkal kalapa nangkot di luhur kieu neuleuh ombak pakai kolor ke samping nanti heula ke bawah tsunami untung kolor page coba mun jeung kolorna ka bawah eta ti kukur ka mana hiber coba hese dengan kurungna itu da geus ngarti manukna cicing ini kos nu ngarti ya ya Allah ya Rabbana datang mah bencana kabeh kabagean geuning kabeh teu bisa masing-masing bener anu ngajakan masing-masing ka kiai masing-masing kiai lamun kiai na saruana oke masing-masing siapa mandi sorangan ayo sia hayo mun kiai na dendaman ripuh anu pae pamajikanna datang ceuri ka kiai aya naon ceuk salaki maot kiai terus kunaon nu bisa ngamandi anuan kiai ceuk bejakeun ka salaki nu geus pae masing-masing kacau kiai gitu tariweuh leuheung lamun anakna beunghar ceuk anakna daripada mayit bapak geus pae ieu bau eueuh ngamandian taekeun kana mobil ka mana steam mayit di steam kalian huluna giles seuseut
lap pakai kanebo terus pakai kit ame herang beut mayit tong dikubur bawa ke showroom siapa yang mau ngeridit mayit gitu oh butuh ku kiai butuh masing-masing kiai itu bisa gitu orang saling membutuhkan leres tak loba masalah loba bencana loba musibah sabab aya nu ngondang Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah ceramah deheukeun santrina dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegur ke musibah lamun eta nu ngondang musibah geus araraja di Indonesia santrina naro sa Syekh nu ngondang musibah di Indonesia hiji geus loba jelema poho ka Allah ngangkat barbel besi 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun beas 2 karung diangkut ku sukuna kuateun ku leungeunna kuateun tapi ke loba jelema teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu beas 2 karung teu kudu moal besi 50 kilo anu keur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuateun sadaya Syekh nu ngondang bencana di Indonesia di mana loba pamimpin geus sarakah geus teu mikirkeun rakyatna miliaran triliunan diakutan rakyat kasangsaraan leres teu geus aya zaman anu kitu aya sadaya Syekh loba umat Islam palinter nyeun masjid tapi mung ngareusian atuh nya nyeun masjid mah papanasan menta biaya di jalan wani gentong di tengah-tengahkeun bari gegerewekan lemparkan saja mangahatin apaan sah atuh nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan jara rungsep sok aya nu minta jareh di jalan sok aya kudu nama aya nu kaya maaf nu sugih era panitia bubar gentong kasisikeun mik gulungan ya lamun teu menta biaya ti dieu masjid di mana biayana kuring nu ngabereskeun hebat aing di dieu imah 5 lantai imah itu WC lantai kalima ngising naik lift aing teu kuat dina lift aing ngisi keur mah beunghar goblok kadang cek panitia atuh nuhun bade diberesan ku akang abdi moal papanasan di jalan geus tong loba omong gentong kasisikeun kabel mik gulungan sabaraha di biayana sabaraha di masjid biayana kirang langkung 800 jutaan geuning loba keneh teruskeun heula di jalan si goblok mun aya jelema nu kitu rejeng asupna gentong gorolongkeun nepi ka Pangandaran ka ditu ya Allah ya Rabbana daek paparasan di jalan mentan jariah jang masjid tapi begitu masjid geus dijieun eta menta jariah di jalan ka masjid meureunang giliran menta jariahna ka Papua jauh eta ya Allah ya Rabbana sadaya Syekh nu ngondang bencana di Indonesia geus loba jelema ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna makna pernah dihisindir ku Bang Haji Roma Irama eta favorita ngida baheula engker leutik di pasantren inget eta lamun gigireun pasantren di lembur aya layar tancap baheula mah misbar gerimis bubar baheula nonton film layar tancap film teu jauh Dono dari Prima Adven Bangun Nyiblorong terus Soneta Satria bergitar Oma gagah perasa film Oma mulai surak nu nonton make kuda tau ngomongna gitar jeng kadenge keneh tak lain musikna eta jeng menang jadi Nyi Roro Kidul lagi eta musik wah salah mencet aja Oma bejil nakuda jeng tentok Oma suara naon eta aing astagfirullahaladzim kakarap anu wani nyebut kuda kan penting aing di Cianjur ceramah nyaritakeun eta nanya kan hadir salah naon ibu eta salah Haji Sepuh Barok niru salah kuda meningeun aing di dieu salah kuda dendam ka keun bae jing ditembak Oma kena kana sukuna ketihan
Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua kejahatan akan ada akibatnya, aku yakin. Assalamualaikum. Is. Oh mama jeung penjahat ya assalamualaikum wae. Eta soleh na omah teh jeung jahat ya. Assalamualaikum. Tertak. Jing. Eureun budak daya awewe nyebrang. Ditanya ku omah, "Kau kah itu Rika?" Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah, Mimin. Terima kasih, Mimin. Assalamualaikum. Wes, Om. Subhanallah. Oma didatangkan jamaah. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Oma lamun aya kejadian pasti nyieun lagu wae. Gara-gara saya musibah loba datang ke Indonesia, dijawab ku Oma, itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, loba pemimpin sarakah. Benar? Di zaman sekarang kata ciri Oma lamun nyanyi ujungnya muriang. Agak begitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, untuk tahlilan, ngaramkeun muludan, ngaramkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan, lamun geus nginjem duit jadi kejadian eta lagu ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngempalikeun 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Aing geus nyampaikeun moal disalahkeun ku Allah di akhirat. Karena saya ceramah didinya loba Bang Emo pusat dibahas, Gusti dibahas. Ngan jelema ngalajeun. Salamat aing. Ya kemarin jelema kumaha lelekeun ku Gusti. Jasa buah barok tulungan. Sorry, aing geus ngajelaskeun, saya teu nurut. Beda tuh Bang Emo mah esot. Maaf. Bisi kebiasaan kuno gitu, maaf gara bersihan dayana Nabi ngancam kullu lahmin nabatam minal haram pannaru aulabih. Setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan hasil haram maut ti kabulu tobat. Maaf di akhirat beteungna eusi beteungna bakal diganti ku Allah useun neraka Allah. Naudzubillah min dzalik subhanallah. Yuk urang hijrah ti ayeuna, yuk hijrah yuk siap. Ulangan sakada diperingati tapi orang kudu milu hijrah. Non hijrah orang hijrah orang minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga insyaallah paguyuban di dia insyaallah bakal aya pengajian terus-terusan moal eureun-eureun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu berboga ilmu hijrah ti ayeuna jadi jelema bodoh ripuh. Leres teh ngarumasakeun urang jadi jelema bodoh ripuh hanya kalbala teu bisa basa Arab. Sakalina ka Mekah umroh haji teu bisa basa Arab ripuh urang. Tadinya karasana bodoh si Asep Bubarok gara-gara tebiat belajar baheula bahasa Arab. Yang meuli kol make ripuh yang baheula. Keur umroh hulang teu bisa nawar. Orang Indonesia banyak honat halal. Cek orang Arab haram. Teu jadi. Atuh halal ai nawar teh. Uri ngahulang meuli korma ge cek babaturan geus meuli korma aja can teu bisa ngobrolna aing tenang. Bisa siapa bahasa Arab? Dah sapopoe. Asa can pernah sih ngomong siapa bahasa Arab? Ji, aing sholat bahasa Arab. Oh, atuh aing sholat mah. Tenang ji, yang penting bahasa Arab. Bodoh pede eta kategorina. Bodoh tapi percaya diri. Orang Arab kan geus kolotan udah gang korma nyebutna abuya nyaheun. Abuya, cek babaturan bari nunjuk kana korma. Usolli.
ulang Arab aing geureuwas Aisyah naon tenang aja penting bahasa Arab batur lieur tenang orang Arab lieur mikir usul di Indonesia usuli korma cek orang Arab gerbelang penting korma aing laku orang Arab bisa bahasa Indonesia lo TKI ngajar di situ cek orang Arab Indonesia kam kilo nah kilo na disebut babaturan kan tidak ya kilo oh berarti nanya berapa kilo dijawab babaturan abu ya dalah tarokatin oh maksudnya 3 kilo orang Arab makin pusing aing kumang ngiloan orang Indonesia melikor mati 3 rokaat cek orang Arab oh mungkin maksudnya 3 kilo nges keduk korma ditimbang begitu ditimbang dina kiloan jarum kiloan muter roba daya beban korma babaturan sok tahu ngaguak beri nunjuk karena jarum kiloan abu ya mustaqbilal kiblat orang Arab pusing langsung nangtung beri molotot ke babaturan Indonesia ada al-ma'mum lillahi ta'ala Allahu Akbar cek orang Arab goblok lohor geus ngajak sholat maghrib bodoh ngariweuhkeun batur mata ulah jadi jelema bodoh pemuda ulah bodoh ngariweuhkeun pemuda bodoh sok tahu tadi mah pede ya mah sok tahu bodoh sok tahu cicing nongkrong sisi jalan seberang jalan aing ini keur nangtung cek budak ngora aing hasil hijriyah kudu boga amal soleh ini rek mentas ya bantuan ku aing ameh menang ganjaran tanpa tatanya dicekal ini emang mentas buru ini amak-amakan goblok gak dibawa ke mana geus tong loba omong mempeguh mobil beres mentas cek budak urang kunaon mangambek kuduna manganuhunkeun nganuhunkeun naon sia aing karak mentas dibalikeun deui ka dieu cek budak orang hong hari mata dinangtung di situ rek mentas apa rere pada mah aing belah ditu menang hese aing mentas ngan salamet dibalikeun deui ku sia ka dieu so tahu ngaripuhkeun ini budak orang tanggung jawab kena mah dipentaskeun deui ku abdi hayu mong aing sorangan ge bisa ini na deui goblok tolol ini batur rek mulang tarik dek tobat eta budak orang geus mah hayu dibantuan ulah aing bisa blagu mentas jalan aspal kieu geus ripuh di tengah aspal leuleuh capek leuleuh di tengah jalan atuh lain tempat pangeureuh tengah jalan aspal leuleuh motor preman ini di tengah untung belok eta mah cit preman ngadap nih tolol nangtung di tengah jalan siap nih dikitukeun lain mentah pura malik ngadap siap nu tolol nabrak aing teu keuna astagfirullah cek preman yang begitu pada gilas yang jadi lapar deh teh ulah jadi jelema ibu na rumah tangga maaf ulah jadi jelema bodoh kudu boga ilmu supaya mampu ngaraih cinta dan rindu suami siap bu hayang teh gaduh caroge tetap setia hayong teh ilmu nati lu hiji sing pinter nyerangkeun hate caroge ku bahasa ulah culangung ulah cerewet ulah popo lotot nanti kami muncrat ciduh kena beungeut salaki nyai kada sakedap mohon akan badaya naon rendah suara Siti Khadijah dipanggil ke Rasulullah ya Humaira bunga mawarku cantik sini sebentar labbaika ya Rasulullah rendah ibu sok itu oh. Ada dan tadi laporan haji ibu-ibu di Jelekong mah balalagur tara cerewet popolotot kasalaki keur laloba duit mah untuk boga duit kumaha sarua jeung orang Cikampek ngadenge hargana raraek oh bibir awe marilu naik
salah kita bukan hitung keripit ahai urat bawang diberi nyungcung tengah belaga duit kasalaki ngajak perang salaki duit na carang kasalaki wung wang wang di dapur meni trongkeng perang budak kabeh kabarerang benar mun salaki loba duit kasalaki cabat ciwit bariku tak ditakbirit ngabibita sayang berit dengekan awewe dengekan jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka ku tangjeng samping asongkeun bujur jeung ping-ping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung kagung orang geus melendung cek ibu salaki cekekeun juri dua senangkeun salaki ku tingkah laku Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasulullah tungkul gak berani melihat wajah suami ibu kitu teh lamun ngobrol jeung caroge kumaha atuh terus tangga mata molotot ciduh muncrat Siti Khadijah dipanggil ke Rasulullah gelis kana sakedap badaanan Gusti upami teu ngarepotkeun pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga Gusti didamelkeun raos tingkahna akhlakna beda jeung Khadijah Karawang jelekong ongko salaki baik di sawah nyai panjenengan kopi trojol tidak perlu ngajinjing termos gelas sendok gubrakeun hareupeun salakina jieun kusieun ulah manja hirup teh engker ngijo mun teu ngijo sama nyatu milari rizki sa Rasul kasbul halali wajibun neangan nafkah nu halal wajib hukumna Rasul berangkat pas uingkeun lengo Khadijah tetap senyum kunaon anjeun senyum padahal kaula teh hasil Gusti abdi senyum ngaros bingah kunaon ningali jalmi nu paling dipikah cintaku abdi ayeuna uih aya di payunan abdi tapi kan anjeun lapar Gusti abdi tos niat saum teh enjing oge ari Gusti saum kaula ge saum atuh urang saum sasarengan ngajak puasa salaki babawaan lengoh teh babawaan teh puasa dan ngajak belut lain salaki balik lengoh nyengso salaki na salam dari jauh-jauh acan ngogerek curiga aing mah curiga kunaon sia teh encan diuk-diuk acan ieu teh lah teu hasil deui pasti geus kumaha tuh aing usama geus teu isuk balik waya kieu pan nyai kumaha tuh sabar akang bisi lapar itu di dapur aya goreng sabar digoreng bisa itu goblok cek salakina kawalat sianya ulah kitu nah cocolkeun kang kana kawalat ieu lalap bisa itu salakina naik darah keur mah capek teu boga duit pamajikan ngadat cek salakina geus sayang naon si ayeuna ya tuh kang urang teh puluhan tahun rumah tangga kamajuan tatadis yang ngomong atuh hayang maju mah aing neangan roda siang naik nepi ka mana ku aing didorong lain gitu kang tuh batur mah imahna mobilna bahkan tadi keur pangajian ibu-ibu gigireun ibu-ibu bongkok kunaon kongkorongna kang 6 kilo saya teh mah ngaji neuleuan emas batur salakina minggi ngadat geus hayang naon ayeuna pisah we kang alus pisah budak kumaha bawa aing teu ngajuru atuh lalaki mah teu ngajuru harta naon aing teh boga naon hau hiji-hijina bawa ku sia imah ge bawa ku sia akang di mana aing milu atuh ngabring ka meh bangung sih ngaranna lain ngusir ya Allah ya Rabbana awas bo nah, rumah tangga pasti ada permasalahan leres tuh jadilah istri yang soleh yang berilmu amin tilu senangkeun hate salaki ku dandanan kecantikan ibu kang usaha bohong yang tukang ojek suami yang ojek jelekong ke pasar ke undangan babak belur pabrik cat tararindah kabeh kana beungeut hejo beureum geuneuk araraya tiap pojok disemprot ojek liwat aja ke pasar gajleng salaki nama teu kabagean coba kecantikan ibu buat suami pulang jam 5 sore ibu beres salat asar dandan hasil hijriah anakna nonton mah undangan saha nu hajat mah dandan ngajemput bapak sia ke bandara mah ka bandara ti mana bapak sia ti sawah naik kapal
tok loba nanya lipen aing kana irung goblok. Jang salaki hasil ngaji aing kamari kagelisan aing jang bapak sia salaki katingali datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berai panto dibuka action na panto salaki na rewas bibir medok salaki na muji indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigi. Lipen medok cangkang jengkol untung saya cangkang walaupun tangkal nariwe. Ya Allah ya Rabbana. Ibu nanya Asep Siti Khadijah bisa solehah gitu aya nu ngadidik aya nu nyontoan aya saha caroge nah nyata Rasulullah. Makana peringatan yang bapak lamun hayang gaduh bojo solehah syaratna bapak nu jadi salakina kudu mere contoh soleh ti heula ka pamajikan. Itu dengekeun. Puas. Kenapa Siti Khadijah mulia bahasanya Rasul nu ngamimitian nyontoan manggil ka bojo geulis bunga mawarku ibu sok gitu-gitu ku salaki. Denge ojak tos ya. Kepen dengekeun Herman Rudi dengekeun. Ya Allah ndik dengekeun. Oh iya. Lanjut aing eta. Itu Rasul manggil bunga mawarku kade sekedap pani urang mah lain ka pamajikan jenong ka dieu. Ya Allah atuh pamajikan leuwih kasar ngajawabna non jebrak astagfirullah si jenong jeung si jebrak. Cek ibu-ibu aing boga modal balik ya. Ibu balik ngaji omongan salaki kadenge Kang tadi ngaji kadenge teu. Rasul maka bojo manggil bunga mawar. Aka mas umur-umur mah teh can pernah salakina ngagoak wajar. Siti Khadijah dipanggil bunga mawar sabab gelis Arisia. Coba majikan ngulah gitu atuh mah goreng-goreng orang teh cinta. Itu budak geus 3 likur budak. 23 itu budak. Gara-gara cinta. Oh, siapa yang panggil bunga? Ya Kang sekali-kali atuh. Oke. Hei bunga jawer kotoku. Bau. Ya Allah. Dari pamajikan mah anak rakyat, orang nuju salaki pemimpinna gitu. Berarti rakyatna soleh sabab pemimpinna nyontohan saleh. Orang nu bakal dipenta pertanggungjawaban di yaumil mahsyar menjadi pemimpin, bapak, lalaki, awas. Bisa didakwa di hadapan pengadilan Allah baru itu bisa mau pengacara. Anak bakal naik banding di hadapan pengadilan Allah. Ngadakwa ka bapana, pamajikan naik banding di hadapan Allah. Terido abdi kana neraka sorangan, hayang jeung salaki abdi. Sabab abdi geus diamanatkeun harita ka salaki abdi. Tapi salaki abdi ngalalawarakeun kana ieu amanat. Abdi teh ibadah, abdi bodoh diantep ku salaki abdi. Terido abdi hanjeng salaki, digusur salaki. Encan anak. Anak dimanja-manja, diraja-raja, diratu-ratu, eta anak maaf lamun dijauhkeun tina agama diantep ka indung bapana siap-siap bakal digusur ku anakna kana jero neraka Allah. Hijrah tina bodoh kana ilmu. Nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan. Hijrah eta. Nu katilu minal kasli ila zuhdi tina kedul ibadah jadi rajin ibadah. Nu kaopat minat tafarruq ila ittihad tina perpecahan menuju persatuan. Mudah-mudahan emang manfaatna. Pas jam 12 naik jam 10 2 jam simkuring nyumponan ya acara bahkan leuwih keun leuwih nama gratis. Apunten loba kabodohan simkuring mudah-mudahan ku Allah sing diampura pamelesna sing janten hikmah khusus kanggo pribadi simkuring umumna kaul sadayana doakeun ya silaturahmi simkuring awal itu perdana silaturahmi sareng keluarga besar Abah Turiah Abah di dieu adada hatur nuhun terutama nu jadi wasilah Kang Ohang, sob Kang Ohang ulin ka Cikampek, pas di Cikampek sumkuring ke acara muharaman anyar-anyar kamari santri muharaman Ohang datang naik hang yuk kedinya wasilahnya simkuring kenal jeung adada alhamdulillah nyambung silaturahmi ulah putus sabab ieu jadi doa anu moal aya putusna amin. Oke kasepuhan simkuring di dieu simkuring tiasa ziarah alhamdulillah
tidak midang ganti baheula pada sok kaliwatan gitu. Kampung seni teh kaliwatan sim kuring ngaji ka Ciparai ka dieu sering kali liwatan di nu nikahkeun bahkan anjing sim kuring di anjing mah di Bogor heula Cigombong terus wengi salasana di Ciwidey wengi rebona terus ka Bekasi wengi Kemisna Tangerang Balaraja wengi Jumat Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang can beres aing ngomong gitu mun aya nu ngondang ngotot ini katipu wae mun aya nu ngondang ari eueuh mah jangan eng ka ditu sosoranganan eueuh nu wau ngadon ngahuleung eng di buruna ieu amit mending molor di imah sing loba ngahampura insyaallah sing kuring biasa ka dieu deui sok sanajan teh acara insyaallah jadi jalur silaturahmi sing kuring ka dieu asal ditarima we ku adaan sing kuring ka dieu ya yang jarah terus sing kuring ka dieu sabab loba ilmu almarhum ilmu abah sok dicana ku sim kuring bahkan ada pengalaman hidup sim kuring sareng abah alhamdulillah antara tahun 2006 2007 2008 waktu di Garut di Wanaraja terus di mana Samarang Boboko anjeunna ceramah abdi ceramah sapanggung teu nyanak panayagan khusus ceramah haji akang heulanya akang suwa capek nya mangga terus sajam sim kuring naik sajam setengah nembe uwi sasarenna terus di Wanaraja sim kuring heula nu naik kang abdi heula naik sok aya kang istirahat teh heula ingat tadi itu perjalanan kayak amanat-amanatna terutama ya tentang kereligian lanjutanna alhamdulillah ketika istiqomahnya bahkan seni wayang dijadikan sarana dakwah jadi ibadah anjeunna teu eureun-eureun ngahibur ka jalma-jalma ngabungahkeun hate batur sedengkeun ngabungahkeun hate batur jadi nilai sedekah berarti geus teu kahitung eta sedekahna almarhum itu khalus surur ala qalbil muslimin sedekah ngabungahkeun hate batur itu adalah sedekah nilainya jadi sedekah mudah-mudahan sing diraksa dijaga ku Allah terutama almarhum pun Bapak Abah Haji Eksepsional Darsendaria sing ditutup aib-aibna ku Allah yang mudah-mudahan jadi pengantar anjeunna lebet kana ridho jeung surgana Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Atuh keluarga nukan punten umi kesana umi pun biang sing disehatkeun sing dipanjangkeun yuswa putra cucu mantu sadayana mudah-mudahan sing disehatkeun dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu kurancekan hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.